kadieu angkat deh sakedap. Sabaraha lengkah di ditu ka dieu. Aing mah irinya kudu ngomean sepeda budak gitu. Tapi nya mau maju deh. Tuh geuning itu asirehan euy. Rek nitip sepeda ieu urang rek mau baju heula. Rek ngomean ieu kade nitip ieu nya. Ya, urang pengen nya. Tahu nggak sepeda nggak? Kumpul kayak duit orang malah bayar si Ari mah. Diam, ya diam. No. Naik kajual sepeda di orang ya teh. Usaha pada saat. Naik kajual sepeda di orang. Eta mana sakumaha mana duit we orang mah pemikiran. Tapi ya opat-opat baik. Baik lah, baik butuh tah dari mau. Kurang terima nya bawa barangnya. Oh, enggak pakai dila. Mayan pada madu tabungan kumanya si Ari mudah ke pesakan lah we lah. Ingat si Ari na. Kumaha sepeda mana? Deui mana gini apa? Tadi teh urang teh ke ditu lah teh apa-apa leungit apa urang mah. Sia mah dijual meureun ieu mah. Oh no. Aing atuh dijual ka saya. Teuing ieu we duit we ieu. Aing apa ya? Goblok aing ya. Cerita hidup yang Ladang ikan ah. Naon atuh lagu naon tuh? Ladang kadang Sunda, lagu Sunda teh. Asal tuh lagu naon Sunda nu deui euy. Naonnya? Di mewah. Oh aing boga lagu. Boga ngarang serangan. Orang mau nyanyi, Reho, Reho, ini masa ukur kuring we, kukuringnya, kucing teh di manian, kukuring, kucing teh di cukuran, kukuring, lila jadi kukuring, anak ini kukuringnya. Kucing di manian kukuring, itu kurang kukuring, diganti kukuring. Oh, itulah gitunya. Ajaran dia asa tengeunahun dia mas. Jadi nu nyanyi satu itu ya. Urang nyanyi urang lah. Kucing di mana nu nyanyi? Orang hilap tapi hilap punten. Tadi lagam nanti. Kucing. Kucing di mandian. Kucing di mandian. Kukuring. Kucing di cukuran. Kukuring. Kucing di paraban. Kukuring. Lila jadi renang. Acara kumane. Kukuring. Gue eta mah kibet ngamung. Kukuring. Kumane bisi teu percaya sok ayeuna. Tim maneh kengnya biasa dia mana ieu. Ngomong maneh heuh. Sok. Maneh nu nyanyi, urang nu eho deui. Oh. Kucing di mandian. Kuring. Kucing di paraban. Kuring. Kucing na di cukuran. Kuring. Lila. Kumane. Ya, kucing. Kukuring. Kumane. Kukuring lain mana? Kumane. Kukuring. Kumane kan direundeun kumane.